Ibu, ibu, lamun diparentah ku salah kita kudu naon? Tak, tolong. Wanita soleha, hei, dengar. Suami tidak ada, jaga kehormatan. Temenang ngasukeun lalaki nu lain mahram. Terlebih-lebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram hukumnya. Paham? Wanita yang melaksanakan ibadah umroh, wanita yang akan melaksanakan ibadah haji itu harus ada pendamping, Kang Din. Paham? Saum sunat perempuan harus izin puasa sunat, kemudian punya anyuk. Kudu bebeja, yo delekeun. Puasa sunat ge wawartos, kemudian punya masalah ki usaha didinya nginyeung ka Bang Emok. Du apa teh Allah, Osipa, Bang Kuliling, apapun namanya, transaksi ribawi haram hukumnya. Wal barokah nyuman kanu kitu teh tah. Di dieu naon disebutna di dieu? Bang Keliling. Ya pokoknya namanya apalah, Bang Keliling, Bang Emok, Bang Du apa. Osipa, transaksi ribawi hukumnya haram. Kolot baheula ge tara unyam inyem nu kararitu. Puasa sunat wawartos kacaroge kemudian unya perempuan. Ibu mun salaki usaha ibu soli, salaki bekerja ibu berdoa, itu yang utama. Ya masalaki eueuh momotoran naik RX laki eueuh teh budak didik ayo cicing bisa laki eueuh teh lain momotoran lain seuring istighfar ya. Kan lolobana mah kitu teh salaki eueuh teh momotoran ngarariung arudunan nyariun sebelah. Jadi kalau suami bekerja ibu berdoa, saki usaha ibu usol, jaga tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram, terlebih-lebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami. Bu, Bapak dan Ibu, tolong didengar. Bijak, cerdas dalam mempergunakan media sosial. Tolong didengar. Bijak, cerdas dina ngagunakeun media sosial. Awas ya, aya penelitian. Ada beberapa faktor penyebab terjadi perceraian. Salah satunya kurang keharmonisan. Ada yang berpendapat karena faktor ekonomi. Tapi aya di nu anyar, tingginya angka perceraian sekarang akibat pertemanan di media sosial. Tah, lain bohong eta. Eta teh akibat pertemanan teh di media sosial. Tidak pantas seorang muslimah berkata kepada laki-laki yang bukan mahram, sedang apa? Di mana? Lagi ngapain? Sudah makan belum? Tret. Lain sarung isya sok. Kata-kata itu sebaiknya disampaikan kepada keluarga, kepada suami, kepada anak, bukan kepada laki-laki yang bukan. Tongsok, ya tongsok riweh. Allah Maha Tahu apa yang nampak dan yang tersembunyi, sekalipun pakai password, sekalipun dikunci, sekalipun pakai apa kata sandi, sesungguhnya Allah Maha Tahu. Ayat anu sok make pola-pola gitu tah. Tetap Allah Maha Tahu. Demi Allah. Kepantas gitu. Sedang apa? Gimana? Lagi ngapain? Sudah makan belum? Amit-amit. Ayo salaki pamajikan di antep. Ayeuna teh keur usum teh tanu karar itu teh. Bu, Ibu, Bapak, fokus kepada keluarga, lupakan masa lalu. Betul tidak? Berusum ayeuna teh karar itu teh. Bebeja ka salaki, mamah marek sare capek. Ditinggali teh ka kamar, ongkos sare tapi simut urung. Tah ayeuna teh keur usum simut urung ayeuna teh. Ongkos sare.
tapi si muta teh harurung. Ya tara kieu wae hirup teh. Kita sudah diingati dengan 6 ong. Sabaraha ong? Genep ong. Kuis geus temong. Bener teu? Kuis geus temong kan? Panon geus baong, kuntung geus ompong, pipi geus kemong, lempang geus doyong. Urang sakedeung ngajolopong. Tapi anger didinya hirup bedegong. Ya cara kieu wae geus boga anak era atuh ih kata-kata itu teh. Fokus atuh fokus. Kahayang abdi ieu mah ari salaki gering teh urus lain dipoto. Salaki gering teh dipoto. Cekrek. Share ka babaturanana. Atuh nyahuun di dunia maya salaki namun taber. Allahu akbar. Ari salaki gering teh urus. Foto. Kenai kiai kenai yang dibahas ya bahaya medsos. Benar tuh. Manfaatna aya, madaratna loba. Sabab lain bohong, lain beja, lain cenah, keur ditaliti. Akibat terjadinya perceraian itu awalnya dari pertemanan di media. Nah, iya, ayeuna teh fokus urus budak. Cokolot baheula kenapa anaknya banyak tapi sehat. Sarjana agama nu kahiji, nu kadua sarjana pendidikan, nu katilu wah guru teh jadi kiai teh. Anaknya 7, 8, 9. Orang tua kita ngurusnya hebat. Hayang lauk baheula mabah tinggal ngiuk, bener teu? Hayang hayam tinggal mencit, nog tinggal copot dina sayangna. Hayang lampenas, tok tinggal ngala hareupeun imah apa teh hidup. Jadi budakna teh sarehat. Ayeuna mah gara raya, geus ada harupana, budak teh kaurus. Yeuh, ari beres salat subuh, beres membaca Al-Qur'an, beres maca salawat nariyah, munziah, ibrahimiyah, salawat sifa. Perhatikan komposisi gizi anak. Baheula mah nek sakola sang goreng, make nog, make koneng, sehat khusus. Budak sare sia mah HP. Budak sare teh mana cocolok, urus budak. Budak sare teh lain sagala rupa diperhatikeun keur salaki, mana cocolok. Aing da meuni hayang nyolok kayaknya dah. Budak sare teh kalakaannya teh ya Allah. Lain kiai hampura ieu dibahas. Naon sababna jadi budakna salakina teu kaurus ya. Aya we nu karar itu. Boga duit teh nabung, lain hayang pake meuli wae kuota. Paham? Perhatikan gizi anak besok-besok itu pagi-pagi. Musalaki rek ka kantor siapkeun tah papan nama korpri. Siapkeun keten. Olangan. Ayo we ngorek HP putar. Laki teh kaurus budak teh kapalire. Anda wajah ngomong mah teuing da. Paham? Ibu, suami tidak ada jaga kon.